Geus pun cengis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta nu tara bisa dibobodo si jarawat. Meni beureum kieu pencet kitu nya. Ah, sieun. Antep wae kitu nya. Asa ngagokan. Ke ke ke. Asa jadi nyari ieu teh. Tepikeun ah, urang ingkeun nepi ka asakna. Ciga cinta urang ka si Akang. Eh, nya bener jadi panyari geuning. Panyari kana beungeut kuring. Anu cek batur mah ngalah ka indung. Saur bapa irung jeung halis kuring teh nyeples kana si mama. Huh. Ari ngalaka enin, nini kuring. Naon deui nu ciga mamah teh nya? Oh nya, biwir jeung buuk. Ciga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Ah geulis euy. Palebah awak. Cigana ngalaka bapa, malah lebah leumpang mah cekih pisan. Kaharti ayeuna mah dina diri kuring teh aya si bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya karuhun, aya naon deui nya? Aya walungan cinta. Nya aya walungan cinta. Panjang pisan ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocor tina rama na bunga. Cinta mekar dina dada bareng jeung jerawat anu ngagelembung dina ieu dago jeung pipi. Aduh ya Allah, beuh ngarandakan itu terus kembangan terus buahan eta walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring keur sina ngalindir anu terus terus ke anak incu buyut bau karuhun.